Ayo Ayo. Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Aing Tekan YouTuber tombol saja. lonceng. Oke. Nu bade sawer. Kantun aya didinya. Di bawah di link Di bawah di link Saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung we. Ting arung kugna tutuwuhan anu kadupakan ku angin dina usum katiga siga anu ngarenaheun pisan marengan wirahmana gending alam bari dikawihan ku ting keresekna soradang daunan anu aroyag pagaris jeung baturna bari murag-muragkeun kalakaina sawah-sawah jeung kebon-kebon geus tariiseun geus ditaringgalkeun ku nu ngagarapna kabeh geus araya deui di lemburna geus ngarenang-ngarening nyaralsekeun diri ngareureuhkeun ka capek ngaraso dina sagara kanikmatan hawa sore anu seger. Budak angon kabeh geus baralik ti pangangonanana ara leunceur ceuleuh dina tonggong munding anu geus bararesi beunang ngamarandian di pangguyangan. Mitra kaum dangu dina kaayaan kitu. Sanajan waktu geus nuduhkeun kana wanci reureuh gawe tapi Pardi mah jeung Adid bangun anu teu malire kana kacape balik ti sawah teh ukur nunda parang jeung teko bari ngalungkeun dudukuy ka juru dapur buru-buru kacai malidkeun kokotor jeung kesang nu lamokot dina awakna tidinya mah kalah kalewas arindit deui ngajaring jing pacul anu tekung si dilesotkeun heula tina tak-takna bari mawa kaleng butut urut mantega arek ngala cacing jang eupan nganter karesep unggal sore naheun posong di sawah. Mitra kaum dangu posong teh parabot pikeun ewak lauk belut jeung satu leutik liana posong dijieuna tina anyaman awi jeung wangunana siga botol. Sanggeus loba ngala cacing terus ngala jukut carulang anu rada pararanjang di sisi galang jang niiranana geus rengse gancang balik purat perot. Geuwah turunkeun pasongna, Dit. Turunkeun pasongna, ceuk Pardi ka adina. Trekel Adid naik kana taraje nurunkeun posong anu meunang nyorok kalina. Digantungkeun dina handapeun rambu kenteng dapur. Ku gantar leutik anu geus maranti. Besok bantuan iran cacingna. Buru-buru pasangkeun bisi ka buru-burit. Geus kitu mah mitra duanana ngusek naliran cacing ku jukut carulang. Bari nungtut diasup-asupkeun kana bujur posong. Hareupeun lawang dapur. Najan digarap kuduan oge teu wudu rada lila. Da posongna loba pisan. Nepi ka teu karasa nyerelekna waktu anu sagedeung deui arek ngagayuh ka wanci magrib.
mitra kaum dangu. Sanggeus beres kabeh posong teh di pananana, terus talina dicorok deui ku gantar leutik parantina. Arek dibawa ka sawah. Memeh jung indit Pardi tetanggaan heula ka luhur, nempo langit anu geus hibar ku layung, yang koneng ting arudat beureum, luhureun reuk burit anu semu geuneuh. Nyi, arek naon posong heula? Cek Pardi ka pamajikanana ngajorowok ti buruan. Namo ada heula Kang Pardi, tembal pamajikanana bari nempo ti lawang panto. Moal burit teuing engke we balik ti sawah, tembal Pardi bari terus ngomong deui ka adina. Hayu Adit, buru-buru geus burit, duh geura panon poe geus dek tunggang gunung. Pardi bari ngalieu ka belah kulon nempo panon poe anu meh rata jeung puncak gunung. Ulu nyawe nya Kang, jor burit wae teu kanyawan. Hayu atuh, tembal Adit kalayan Daria. Kelanan Kang, kelanan. Naon? Ari eta nu dibawa ku Kang Pardi sabaraha hiji? Hah? Nu dibawa ku Kang Pardi sabaraha hiji? Sabaranya 30 ari eta sabaraha? 30 ya? Oh, ieu mah 25. Jadi meureun 55 nya kabeh nya. Wah, moal loba teuing Kang. Biasana oge terasa kieu naheun teh. Paingan dila atuh ngeupananana nya. Acan engke naheunkeunana di sawah. Aduh, kumaha mun kepentingan geura engke jeung can dahar deui kuring mah Kang. Atuh da lebar ku Pandit euy. Loba teuing ngaranna Kang teh. Hayu we lah. Keur sakitu oge. Lebar dituna deui mah atuh. Oh atuh hayu nam atuh. Tembal Adit kalanceukna. Mitra kaum dangu. Didik duanana lempang patutur-tutur, bangun anu rusuh. Sabari naranggung posong rek ngajugjug ka sawah. Lebah mana Kang? Sawah anu rek di tahunan pangheulana teh. Ceuk Adit bari angger ngicrik tukangan lanceukna. Nah, di ditu we tuh. Di mana Kang? Di sawah Mang Ama. Anu deket ka Poponcol teh. Aduh, jauh teh atuh di dinya mah Kang. Jeung deket astana deui, sieun Kang. Deket kuburan. Padahal neangan di batu nu rada deket tong lebah dinya teuing. Cek Adit bari terus bibiri digan sorangan. Hari mana Adit? Bet kawas anu ngimpi dalam pantai. Pan kabeh oge anu lebah dieu maka karak menang nanduran. Karak menang nanduran. Ulah waka diganggu menang 2 minggu mah. Anggeus we di ditu. Kabeneran sawana beunang ngangler deui. Geura loba belutna geura. Dinu kitu mah. Dolog pisan kana pantai. Sok we gancangan numpang atuh mung rada beurang keneh. Nya ari alus teh mah Kang, tapi eta deket kuburan sawahna pan Poponcol teh dijieun astana teh. Atuh nyakeun bae deket naon oge. Komo deket astana mah. Kumaha maksudna? Komo deket astana mah sok loba pisan geura belut na hayu. Da kuring mah keung Kang. Adit bari romegag. Wah, keung naon ari maneh Adit? Kawas budak bolon we sia mah kalakuan teh make sieun ku makam sagarupa. Mun kitu sorangan, pan ieu mah duaan jeung Akang. Na make sieun teuing ku astana atuh. Da kuburan moal kudu ngudag urang. Moal kudu ngabeuberik urang kuburan mah. Jeung nu paena oge barina oge moal hirup deui ari teu teh hayu. Urukeun lempangna. Sieun Kang. Sieun naon ari maneh?
sieun ririwa tibalah oge tanah manggihan naon geuning ari dewek sok ngaliwat ka badinya sorangan ti peuting oge geuning batur masuk loba anu maranggihan cenah Kang lah ceuk saha eta mah bohong ulah dipercaya teuing beurina ge jijina nu wungkul sieunnan nah hirup teh borangan-borangan teuing meni gede kasieun sugan mehna mah maneh mah sugan sike kanju teh dina punduk adin Pardi nyentak ka adina bangun anu keheul sok wae gacahan lempangna ngarah balik rada beurang keneh mitra kaum dangu padaon poe anu gulimeng beureum belah kulon geus tinggal sapasi deui ka tembongna nyulusup kana sela-sela magrib wates bagilirna alam tina beurang kana peuting lalai badot jeung kapinis beki mijah ting syariat nyadabatan mangsana anu rabeng dina gado burit sawah anu beunang ngangler anu arek di aradonan naheun posong teh di kajauhan keneh siga nu ngahiap-hiap katembongna bangun rata caina mangplang semu coklat Sanggeus aranjog kanu dijugjug mitra sanggeus aranjog kanu dijugjug Pardi jeung Adit gancang ngarecagkeun posong tina tak-takna terus diudar beungkeutan tina colokanana karusuh pisan kituna teh tah maneh di dieu nya dinu meunang nganglerna heunanya dewek mah arek di ditu tuh deket saung anu aya hunyur nu benang macul cek Pardi bari leos ninggalkeun adina sorangan Kang naon tong jauh teuing Kang kuring keum moal eta di dinya deukeut tembal Pardi bari terus noyod mitra kaum dangu sanggeus Pardi rada jauh ninggalkeunana kucuprak Adit ngacurupkeun sukuna turun ka sawah anu ledok bari ngucapkeun bismillah aduh bismillahirrahmanirrahim bes posongna didalepkeun kana leutak saeutik teu jero teuing lebah kamalir kotakan anu ngarenda di tengah-tengah jeung sisihna terus dirimbunan deui luhurna ku leutak sinarata ngarah ulah ka ciri naheunkeunana sina rada paanggang teu karep teuing sina nyalang hareup kana palebah palidna cai ngarah hanyirna eupan kabawa palid kahilir atuh geus kitu mah kitu bae pipindahan saban kotakan nepi ka beuki jauh Adit jongjon teraret-teraret ka ditu ka dieu terus maju ngaler bari milihan tempat anu kira-kira beunang dilewatan ku belut nepi ka nu meh deukeut poponcol anu dipake astana teh Pardi oge nya kitu keneh nalikeun posongna beuki ngajauhan bae terus leumpang ngulon meh nepi ka sisi walungan anu ngaguruh kalebakeun wanci ngagayuh kaburitnakeun didinya mah reup weh teu waktu sareupna wanci teu nyesakeun panasna mata poe mitra kaum dangu wanci magrib geus kaliwat
sinar layung anu hibar yang koneng campur tingarudat beremlir benang-benang emas di langit geus teu tembong deui. Diganti ku indung peting anu ngabalagbag hideung ngajega ngolongan harieum beungeut. Bentang-bentang narungtutan ting pun cengis barijil dina sela-sela mega. Hiukna angin magrib di tengah sawah estus sama menapisan laluasa eueuh anu ngahalangan kana lumakuna. Bangun anu keur jongjon ngagalentor nu kucuprakan di tengah sawah. Bari ngeumkeun sukuna kana leutak anu nyecep semet bitis. Sabot Pardi keur jongjon tungkul ujug-ujug aya nu nanya. Teu nyahoan ting ti mana datangna. Jol geus nangtung bae dina galeng hareupeunana. Geus anggeus Kang, naheuna Kang? Ceuk anu nanya tina galeng. Acan, tembal Pardi. Bari ngareret saeutik terus tungkul deui. Saking ku anteng, teu boga sangkaan naon kanu nanya teh. Da disangkana si Adid we anu datang teh. Da sidik sora lalaki ngan beda rada serak awas anu peudak. Buru-buru atuh Kang. Geus peuting geus bijil bulan jeung bentang tuh. Omongna bari nuduhkeun kana bulan anu geus dilanong tina tukangeun gundukan mega jeung bentang-bentang anu peuting carelak. Gelanan atuh. Gelanan kagok. Ari maneh? Ari maneh geus can? Tembal Pardi bari jongjon tungkul. Nyeta kuring oge encan. Ceuk aun digalang deui. Nah atuh lain gancang anggeuskeun. Bisa we ari ka batur mah buru-buru. Sok aya itu anggeuskeun heula kabeh. Geus kitu urang balik. Cenah hayang dahar lain geus lapar. Ceuk Pardi. Leos aun nangtung dina galang teh indit di hareupeun Pardi. Lempang maju ngaler muru ka kotakan sisi poncol nyamperkeun si Adit. Mitra kaum dangu barang jol kadinya gek eta jirim teh cingogo luhureun batu dina galang yang hareupan ka Adid anu keur jongjon dongko nukangan telilapok ngomong. Geus beres. Omongna bari nyawakan cai tina kotakan. Ih, keheula Kang atuh kagok ieu dua deui, jawab Adid. Saking ku antang deui Adid oge teu boga curiga naon. Cara Pardi lanceukna bieu. Da geus tangtu nu nanya teh lanceukna arek nyamper balik kitu. Gancang atuh peuting teuing bisi kaburu isa manten. Nu dina galang ngomong deui. Nya ayo ge meakeun hiji deui daguan meh heula di dinya da moal lila. Cek Adid bari ngarimunan posongna ku leutak anu pameakan. Mitra kaum dangu sanggeus beres jung cengkat tina dongkona. Kucuprak lempang di jojoan dina leutak nyamperkeun anu ngajentul dina batu. Lah mani nepi ka asa nyeri cangkeng balas dongko bae. Cek Adid bari tonggoy nempo ditincakeun. Najan digancang-gancang oge teh burung we peuting mah. Loba teuing pasongna tuh da jeung mani asa kareung teuing deui teh aduh. Adid bari ngocokkeun sukuna kana kokocoran hareupeun anu ngajentul dina galang. Bari pok ngomong deui. Ari Akang nepi ka lebah manana heunna bieu teh. Adid bari ngumbah leungeun nukangan kanu diajak nyarita. Jauh euy nepi ka palebah sisi walungan. Sorana rada beda ayeuna mah kawas nu Salesma jeung rada leuwih serak. Kunaon Kang? Eta sora jadi kitu asup angin meureun nya. Kawas arek Salesma. Tara Salesma, tara asup angin di dieu mah. Teges biasa. Tembalna bari cuplak-ceplak. Ngadenge sora lanceukna jadi aneh. Red Adid gancang ngareret ka tukang. Na atuh ari breh teh. Anu ngajentul tukangeunana lain lanceukna geuning. Gebeg hatena ngarenjag, leurewas lain dikieuna. Gewat meh ngejat sababaraha lengkah. Undur-unduran ka tukang bari nyidik-nyidik anu cinutrung hareupeunana. Cek Adid balabab-balabab panona mencerong teu ngicep-ngicep ambekanana ngadadak renghap ranjung nyenen kemis. Sajongjongan mah maena hantem nelak-nelak bari ngadeg-deg
bekilila beki sidik dina handapeun cahaya bulan anu masih keneh rumeuk dilangsean ku mega hideung anu ipis geuning anu diajak ngomong kumaehna teh bet siga dikukuncung ku lawan bodas lebah beheungna jeung cangkengna ngagarandat siga di talian ngan palebah beungeutna jeung dadana muka teu beda we ti pocong ngabulik kelak teu dibunian leungeunna kaluar tina jero bungkusna bari jongjon nyawa kancai tina sisi kotakan bari unggut-unggutan hei naon eta teh cek Adin hatena beki ratug gewat mehna malik arek lumpat meruka Pardi bari ngajawang gantar leutik urut nanggung posong anu nancep dina galeng tapi orok aya barang sukuna dikejatkeun arek lumpat meni kuasa hese pisan dilengkahkeun pageuh awas anu aya ngabeungbeuratan kana lengkahna Mitra kaum dangu nempo pamolah adit samodel kitu jung bae anu dikukuncung kulabon bodas teh nangtung lalaunan terus nyamperkeun kanu keur asoy-asoyan maksakeun sukuna sina lumpat jag arek kapasa kita kuat heula tu tok digaldet keeng omongna jurik pocong eta mah pocong jurik pocong irung Adit ngasoy ngagugusur sukuna anu berat dilengkahkeunana bari nguat-nguat maneh teu ngawaro kanu gegeroan jag arek kapada kita kuat heula tu tong digalkeun keeng hate Adit geus teu puguh rasa geus asakop bae eta jurig pocong ngorowot kana boolna anu boyot ka panderian barang Adit ngararet ka tukang anu nuturkeun teh geus deukeut bari ngaragamangkeun leungeunna anu ranggoas kari kulit jeung tulang semu pias meh bae tak Adit karawel sia jurig alam jadah sia iblis Adit ngocak satakerna bari mali mitra kaum dangu bareng pisan jeung ngocakna Adit olesed sukuna ti kosewad nincak sisi galeng anu leutik jeung leueur solepak ku cuprak curalit blak Adit nangkarak bengkang dina leutak tapi telila korejat cengkat deui jung nangtung terus lumpat mapai kotakan bari gogorowokan tulung-tulungan ngagaroan lanceukna ajau Kang Pardi aya jurig pocong irung ajau Kang Pardi jurig pocong irung goak Adit ngagoak sabab kakarak oge sabab lengkah lumpat geus buru deui labuh aduh ngarontok leutak anu ngagunduk hareupeunana sukuna ti kait kana runtah anu karuang handapeun leutak aduh jurig ajau Kang Pardi pocong tungtungna Adit andi prek bae di sawah nu beunang nanduran terus ngorondang ngasoy dina kotakan bari angger jojorowokan jurig-jurigan pocong-pocongan Kang Pardi tulungan cenah tulungan leungeunna pageuh ngeupel gantar leutik urut rancatan posong tea muruk galengan pentaseunana
Mitra kaum dangu setia dongeng Mang Anggang nunuju ngadangukeun Mang Anggang ngadongeng dina channel YouTube Dongeng Sunda Mang Anggang. Mangga urang teraskeun. Barang adi rek hanjat pisan kana galengan anu dikokoncong bodas teh geus nyampak di hareupeun nama pageun. Ajau jurig ngan heat baik gantar urut rancatan posong teh dibabuk-babukeun kana megatan jajalaneun. Terus dikupat kapitkeun ngawani-wani maneh. Tapi kalah kumaha oge hut hetna paneunggel adid ngaplos teungeuna kana sasaran ngaliwat kawas anu neunggel kalangkang. Ongkoh jeung gugup deui campur jeung kasima. Dina kaayaan kitu anu diteunggeulana mah jongjon bae nangtung bari unggut-unggutan dina galang. Kang Pardi tulungan, cek adi bari hut-het dina kotakan. Balanyang lumpat deui ku kucuprakan mapai leutak ngagalai pare anu kakalak cerem muru deui galengan anu sejen. Ari anu dikokoncong bodas teh geus nyampak deui bae megatan dina galang bari cingogo nyawakan cai. Kop adi di kana taneuh anu rada garing dina sisi galeng balawar jurig pocong teh di tenggoran. Tapi anggar plos deui ngeplos cara paneunggeulna tadi. Kop di kana letak plok-plok di tamblogan katembong nama siga keuna meneran kana awakna. Tapi nya kitu keneh teu hasilna. Jurig eta mah adi nguatkeun maneh gogorowokan deui meta tulung kalanceukna. Tapi eueuh soraan ukur semat ngahos-hos bae kabawa kabur ku pangajian. Iblis kurang ajar sia setan nyingkir sia gelo. Aduh aing mah kumaha atuh ieu teh. Adit nyarekan bari lualewe bakat ku pusing jeung sieun nepi ka teu karasa ngawer-wer ngompolan maneh. Itu si Ujat kalajargan lain atoh di baturan teh lu degan daun pasong soregan lebat dieu anu dicarekan teh ngomong deui kawas anu ngahaja ngaheureuyan bari cingogo nyawakan cai tuluy disimbeuh-simbeuhkeun ka Adit anu diuk kenehna leutak. Mitra kaum dangu sabot kitu ti kajauhan aya nu ngagidig mapai galengan kokolebatan ka meja bodasna kacangan ku cahaya bulan anu geus molea pijil tina panyumputanana. Beuki lila beuki deukeut muru ka pelebah Adit. Nempok kitu gawat Adit ngogorowok. Kang Pardi, buru-buru ka dieu Kang. Gancang lempang atuh ieu tulungan. Aya naon Dit? Ardi ti kajauhan. Gawat ka dieu aya. Aduh aing mah bet ku hareureun si atunya Kang Pardi teh. Buru-buru atuh Kang Pardi. Omongna deui bari gogorowokan. Mangkelanan atuh. Nah yang naon atuh teh mani ngariwangkeun pisan. Cek Pardi bari nyampeurkeun. Mitra kaum dangu barang jol Pardi kalebadinya bulan anu tadi rada mencrang teh joreup weh haleungheum kaburu dicindung ku langse mega hideung. Aya naon Dit? Cek Pardi bari dongko nanya ka nu cingogo dina galang. Ieu kuring mah Kang, cek Adi di tengah kotakan anu awakna meh teu kaciri sarua jeung leutak sawah. Red deui Pardi ngalieu ka tengah kotakan nempuan kalebah sora Adi dieu. Bereh di tengah kotakan kaciri aya nu uyek-uyekan ngeueum awak dina leutak semet beuteung diuk andi prek
red deui padi ngararet kanu keur jongjon tungkul nyawakan cai hareupeunana bari cingogo teh ya. Adit mana eta teh? Nya ieu Kang kuring mah di dieu. Adi satu cek Pardi bari undur-unduran ka tukang. Sabot keur nyidik-nyidik nu ngajentul cingogo hareupeunana. Nu hareupeunana teh nangtung bari nya hareup ka Pardi bari angger unggut-unggutan. Beungeutna teu pati sidik ngan katara seeutik rada bodas siga anu ditaplokan ku kapas. Lebah panon jeung irungna mah hideung bae ka tempona teh siga ngolohkor rada poek. Sia nanaon ieu teh? Pardi bari ngajat ka tukang reuwas meh ti kos sewat dagelangna leutik urut namping. Jurik itu kurang ajar sia rek ngaharian ka aing sia kasebelan teu gablek kenyos sia. Aing mah moal sieun deuleu da lain budak bolon sanajan beungeut sia siga kitu oge sok sia gelut jeung aing. Gelut jeung aing sia anu sajen sieunun sote ku sia tapi aing geura gigila ku sia adi teh yang diduruk mah beungeut sia anu goreng sopak teh ku aing. Ceuk Pardi teh leuem-eureum bari ngodok sakuna nyokot bensin. Barang Pardi urat-ret ka gigireunana teh jauh ti manehna aya urut babagi tina aseupan butut beunang ngabajuan ku urut baju nancep dina galeng. Gajeleng Pardi ngagajeleng ka gigireun babagi gesut diduruk dur sanggeus rada gede hurungna terus dicabut gagangna tina galeng bari pok ngomong deui ka eta bobongkong anu mangrupakeun pocong irung teh. Sok sia maju sia lawan dia seuneu ku sia lawan seuneu ari nya mah wani ceuk Pardi bari ngarojok-rojokeun babagi gurung kana beungeut eta bobongkong. Sia maju dong bae rek ingkang moal sia rek ingkang moal ya atuh ya leubuh ku sia ya ari moal ingkang mah ya omong Pardi bari ngarerab beungeutna anu keur unggut-unggutan terus direrab-rerab kana awakna anu dibulen ku lawon bodas. Barang disundutkeun ka sababaraha kalina les bae eta jurik teh teu tembong deui bungkeulekanana. Sia kurang ajar sia karasa panas beuntak ku susungikna. Pardi ngomong sorangan bari ngacungkeun deui babagi gurung ka tengah sawah. Nyaangan Adit anu ngehep-hep dina leutak. Adit tembal Adit tina kotakan bangunan ulungse. Sok gancang-ganjat ka dieu. Aduh kelanan Kang leuleus keneh teu bisa nangtung-nangtung ngaca dia teh aduh aing mah ku ngagawekeun pisannya si eta ceuk Pardi bari turun kana kotakan. Geus kitu mah nungtun adina di bawah hanjat ka darat. Ya. Aduh, eta awak beulah mokot. Aduh, atuh da soak Kang. Ngudag-ngudag tadi teh. Tembal Adi di kalanceukna bari diuk dina galeng. Ieu mah ieu. Teu beda we jeung anu bieu atuh. Ngan itu mah bodas jeung kukuncungan dina huluna ari maneh mah. Lamokot hideung uletak. Sok aya kuku baheula sing bersih. Keun we baju jeung celana mah. Gawe seuseuh di lembur bari mandi. Heula tukang rewas keneh kuring teh tong rusuh teuing. Mitra kaum dangu sanggeus rada leler tina karewasna Adi tuluy bebersih sakalian jeung pakaianana dikocokeun ditungguan ku Pardi. Geus kitu mah leos bereng sagalana ting laleos baralik tinggalkeun sawah anu ledu urut Adi de kokosehan bari nyaritakeun anu dilampahkeunana. Aduh Kang, mudag-mudag dia teh. Bong setannya bisa we nipuna teh ngalejokeun ka ditu ka dieu. Kurang-kurang andal iman mah kana kawasa puguh we mata poho kanu ngayuga barang peuting.
Pardi bari ngiringkeun adina anu ngaod-hod kabulusan. Lah nyaeta tukang, kuring mah menit teh sidikna wer-weran bakatku sieun. Nyaeta kitu tah anu kurang iman teh buktina tah. Sieun keneh ku setan batan kuno kawasa. Pantung-tungna rugi keneh sorangan. Kumaha lamun cilaka? Nah nincak cucuk teh atawa kumaha bae anu mentak nyilakakeun kana awak. Untung we sakieu mah tukang kuring temaihan maneh oge bakat ku sieun. Dan eta we parena mah diruksak kitu euy Din. Jadi galeh meureun ku manehnya. Heuk sawa batur sia. Kapaksa we meureun isuk maneangan kudu rada neangna kudu rada subuh keneh pisan. Neang posongna kunaon kitu Kang? Da lamun kabedangan mah tang tu kapanggih kudu boga sawah. Bisa kumaha wengke geura ngambekna lamun nyanaon teh. Angke deui mah sangeuk teuing najan dipaksa oge diajak naheun posong kalebah dieu mah. Puguh ti barang kene oge geus beda rasaan teh ting sariak bae bulu puduk teh da Kang Pardi keukeuh bae ngajak adinya geura. Adi dibari mengkol asup ka lembur. Terus kapancuran bersihkeun deui awak anu ngadua kalian. Anu masih keneh lamokot kuleutak sakalian nyeseuh pakaianana. Kembang gadung nu kahatur nyangakeun ieu pangbakti Palurah Serang Mekar aya Palurah neda kasarika tampi pangbakti di sewa siwi. Pokoknya mah ulah hilap, like, subscribe, and komen. Laras pisan. Nu moyok disambat nu muji dihormat anu ngijik dilelewe anu haan disobat.